Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahman. Allahumma dzakirna minhum manasina wa 'allimna minhum ma jahilna warjukna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Mugi Gusti kersama sihan rahmat kabdi sadaya sareng mugi ieu Qur'an dijantenkeun iman sareng cacaang pitudus sareng rahmat pikeun abdi sadaya. Mugi masihan emut tina nuka hilapan sareng terang sadaya kabodoan. Mugi Gusti ngarejeki an ka abdi sadaya nu tiasa ngaos kana Al-Qur'an dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing sareng pasosonten. Mugi dijantenkeun hujah hei dat nu ngurus alam